eta di antaranya anggota teh kada 20 maksud 20 nya minimal itu 20 karena syarat terbentuknya PC pemuda teh. Ku ayana sakieu kantosna ieu tos naon kitu memenuhi gitu, alhamdulillah gitu. Selanjutnya yang ieu salah satu bagian syarat oge terbentukna PCT kamari ayana ma'ruf oge halaqah pas ma'ruf gitu. Nah, mudah-mudahan kekompakan ieu gitu semakin kuat gitu. Serta mudah-mudahan sakumaha dibikeun ku Ustad pemuda Agrabinta mudah-mudahan seueur gitu kan nya no aya di dia gitu. Oke, upami ieu mah salarosna tadi sakumaha dibikeun ku Al Ustad simkuring wilayah teh di Sukaresmi salarosna upami ninggal ka wilayah ieu teh asal teu lemur batur gitu Ustad, asal ulih ka lemur deui we gitu ningali situasi lokasi gitu. Namun bentenna pan di dieu mah caket ka laut, ada abdi mah ditu caket ka gunung paling gitu. Jadi asa ka lemur sorangan gitu kan. Ari ka anu aya jembatan Cibeet naon. Tah, di Cibeet masih perbatasan gitu Ustad. Nya antara ka Bogor ka itu. Sarosna simkuring oge ka dieu teh panginten katilu kali aya Ustad. Kapungkur sareng Imron gitu kantos 2 kali ka dieu gitu. Nya kalasan rerencanaan mah di dieu teh seueur gitu. Tapi dina kesempatan ayeuna ning teu aya gitu nuju pointen nya merantau teh pointen. Seueur rencana mah antara Imron, Agus gitu kan. Salman, aya Dada, Agus teh kan aya Agus Sunandar nya. Aya di Agus Sunandar, Asep Abdul Aziz aya gitu. Aya Dada gitu. Nah, para pemuda anu kusim kuring dipihormat rupina dina kesempatan ieu sakumaha tadi anu dibikeun ku Ustaz Nana nyata berkaitan saran materi nu pertama nyata akidah gitu. Kukituna supados Al Ustad leluasa dina ngaduwikeun materina namun sateuacana ka para pemuda mangga siapkeun manahna pandanganna abdi penglihatanna kangge nampi naon anu bade dijujikeun ku Al Ustad Agus. Kukituna ka Ustad Agus fakta sareng 4 disahkeun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Iman rahimakumullah. Lalu kipayun urang sami-sami manjatkeun puji sareng syukur hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah berkat takdir sareng bimbingan timanteuna dina wengi ayeuna simkuring sapara kaca rombongan di pimpinan daerah Pemuda Persatuan Islam biasa dongkap silaturahmi ka ieu tempat anu wasilahna nyaeta pembinaan pangrupikeun tindak lanjut tina ma'ruf nu parantos dilaksanakeun dina sababaraha waktos kapengker nyaeta dina kesempatan ieu namina halaqah 1 atanapi halaqah pasca tapik pasca ma'ruf. Ingat kana tapik muntennya khusus mungkin dihormat kasepuhan di PC Persis Agrabinta Al Ustad Subadri anu dina kesempatan ieu pendati 2 kali usah pasti hilapkeun ka abdi 2 tahun kapengker abdi ngalaksanakeun dongkap ka dieu ngalaksanakeun tugas khatib Jumat 2 tahun kapengker pas suami karsa nuju musim hujan
mapa abdi ti ditu nu ngantirna can apa kadina akara abdi dikasasar ti paeun saja nu memang bijil ti nah ti dieu bijil abdi ti ditu ti paeun karasan ya 2 tahun kapengker dan dina kesempatan ieu alhamdulillah Allah masih kena masihan kesehatan oge hidayah nu paling penting sehingga simkuring secara pribadi masih tiasa aktif ngabdikeun diri ngawakafkeun diri dina Jamiah Persatuan Islam khususnya di Pemuda Persatuan Islam. Sakitu mukadimah di simkuring da nami parantos kenal mung padamelan liciknya eta dina ros ka ditu padamelan ari kadieu henteu abdi tukang museup resep museup tapi museup dinukulah nu aya laukan abdi sadidinten ngaulang di pasantren Persatuan Islam 22 Cikalong Kulon jadi di Senawiah ngulang gaduh di niah oge di bumi teh sami da abdi di kampung orang kampung abdi ge sadidinten ngabina di niah oge jadi sadayana rupina mayoritas pemuda eta ngulang di pasantren. Nah di kesempatan ieu urang langsung ninja kana pokok da kumargi teu sesuai target. Dina jadwal mah ditargetkeun dongkap ka dieu teh nyaeta maghrib. Tos kedah aya di dieu maksimal. Cita-cita mah mung qadarullah sadayana diatur ku Allah sehingga ternyata dongkap ka dieu teh pas adzan Isya. Sehingga ayeuna mulai kedahna itu tos materi kedua, materi kahiji name di biasa dilaksanakan begituna abdi mual panjang lebar makanya tadi siang teh disebarkan PDF terjemah kitab Tauhid Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kana grup aya anu muka aya nu teu katinggal ku abdi teh gitu katinggal naon nya katinggal dina nomorna gitu aya nu teu kasaha gitu ya, rupina ayahnya diantarkan tos kaos. Ayat cacan tos kaos tadi. PDF anu ku abdi di share kana grup. Kacannya. Aduh, kacan mah ya dari. Ya. Panginten tadi nu di simkuring kumargi waktu tos wengi urang inti dina pembahasan akidah ieu nu dicanda sesuai kurikulum di PP yaitu tentang kitab Tauhid diantaranya karya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab atanapi Syekh Fauzan Al-Fauzan. Nabi nyanda ya terjemah kitab Syekh Muhammad bin Abdul Wahab anu memang jadi kitab rujukan utama tentang bab akidah atanapi bab tauhid. Nah setelah can urang braga dieu naon disebut akidah teh tangtosna aya antum sadayana parci tos ngadangu bahkan tos paham mun teu aya lepatna mengulang deui nya mengulang deui jadi dia simkuring saya sabari ngajarkeun tapi berbagi mungkin abdi pertama kali anu maca gitu akang-akang cacan baca akidah teh satu keyakinan hiji keyakinan nu ngait dina hate bisa keyakinan leres tiasa keyakinan anu lepat teleres aya jami punya akidah misalkan akidah nate akidah anu sesat dia punya pemahaman gaduh keyakinan dina hatena karena perkara-perkara anu lepat eta akidah sanes akidah kan akidah natenya kita nyaita akidah anu lepat aya di jami anjeuna yakin karena perkara-perkara anu sumberna tina Al-Qur'an jeung hadis sehingga jadi keyakinan dina dirina maka eta ge akidah tapi akidah sahihah nyaita akidah anu leres. Jadi jami anu teu boga Tuhan atau teu boga pangeran nu ngaku teu percaya kana ayana Allah boga akidah teu? Sabenerna mah boga.
seperti kieu. Kantos aya carita ateis tulen orang Rusia, ya, orang Rusia. Pan Rusia mah terkenal negara komunis, ya, paling anti karena agama. Hiji saat anjeunna teh angkat-angkatan naik kapal, sanes kapal terbang tapi kapal laut. Di tengah-tengah ingat aya hiji barang anu ka mana-mana eta barang teh kudu dibawa. Maka geus tengah-tengah laut balik deui. Gara-gara lamakna teu kabawa. Sabab manehna percaya lamak itu pembawa keberuntungan. Ternyata ateis-ateisna jelema tetep percaya aya naon aya kekuasaan di luar dirina. Nah buktina eta kan barang nu dipercaya ku manehna nyeun dan ngadatangkeun manfaat yang modorot eta teh geus dipangeran teh kumanehna kan gitu. Diyakini kumanehna. Jadi sebenarnya mah eueuh jelema nu ateis di dunia ieu teh yang seukur aku-akuan gitu. Sabab manehna boga kayakinan, nan kayakinan anu lepa. Nah urang mah panginten diajarkeun ku Nabi, para nabi jeung para rasul melalui Allah Subhanahu wa taala nyaeta akidah Islamiyah. Eta akidah Islam anu diterangkeun ku para nabi jeung rasul. Nah, pembahasan akidah ya secara singkat pembahasan akidah eta moal keluar dina rukun iman. Rukun iman anu genep. Iman ke Allah, iman ke malaikat, iman kana kitab, iman kana rasul, iman kana poe akhir, iman kana qada jeung qadar. Moal leupas tina eta pembahasan akidah. Maka disebut akidah Islamiyah. Aya deui akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aya deui akidah disebut al-fiqhul akbar. Jadi penamaan-penamaan akidah Islamiyah itu bermacam-macam. Al-Fiqhul Akbar anu ditulis ku Imam Abu Hanifah. Baheula mah disebut akidah teh Al-Fiqhul Akbar. Fikih gede gitu atau pemahaman yang agung. Lainnya oh fikih padahal pasti bukan akidah gitu. Terus As-Sunnah sareng nami-nami anu sanesna. Intina sadaya ulama anu ngabahas tentang akidah eta mah keluar tina pembahasan rukun iman anu genep. Ngan dina setiap rukun iman anu genep itu aya rincian-rincianna anu kacida panjangna anu tangtosna belajar akidah mah teu cukup 1 tahun 2 tahun. Aya nu ninggalkeun saumur hirup urang kudu tetep diajar akidah. Diajar tauhid. Sabab dakwah Nabi jeung Rasul anu pertama teh nyaeta dakwah tauhid. Dakwah tauhid. Maka aya istilah Islam ini dibangun dari tauhid. Tanpa akidah yang benar maka keislaman teh bobrok gitu. Nah, ingat teh rahimahullah, nah para pemuda anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala urang langsung karena kita terjemah kitab Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Mungkin orang ngadangu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab pasti sedikitnya orang terbayang karena istilah Wahabi. Karena penyematan Wahabi ia dimulai dari sejak Syekh Muhammad bin Abdul Wahab berdakwah. Nah, beliau menyusun kitab tauhid ieu, tah karyana sareng seueur ngan diantara ieu 11. Sebatkeun dia kasbus syubhat, ya, jadi menyingkap hal-hal yang syubhat atau nabi nya membantah perkara-perkara yang syubhat, tafsir Al-Fatihah, tafsir syahadah, kitab Al-Kabair, jadi nyaritakeun dosa-dosa gede, usulul iman, ngabahas tentang pokok-pokok keimanan. Fadlul Islam ngabahas tentang fadilah atau keutamaan Islam sareng sajabina. Tah dina ieu saat abdi bade ngadugikeun eusi dina kitab ieu ngan teu sadayana mung 10 bab. Ya, mung 10 bab insyaallah sasih payeun dilajengkeun
dilajengkeun deui. Nah, buat Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ieu beliau menulis buku berdakwah karena ternyata nalika anjeunna jumeneng harita di Mekah di di Saudi Arabia dan eta terjadi penyimpangan akidah gitu harita teh. Jadi jalmi-jalmi teh tos teu dina jalan Nabi, tos teu sesuai sareng tauhid anu diajarkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya diterangkeun dina sejarah bahwa mereka meminta ke kuburan. Jadi kuburan para ulama dibangun, dibumikeun. Kebanyakan masyarakat itu meminta hajat kebutuhan eta kepada kuburan. Terus mengajarkan bid'ah-bid'ah misalnya. Maka tergerak hatina Syekh Muhammad bin Abdul Wahab bekerja sama sareng Raja Saudi nu pertama teh saha? Faisal. Beresnya? Sadia beresnya? Faisal teh. Syekh Faisal, Raja Fahad Faisal. Bekerja sama dan beliau Raja Saudi eta teh tertarik dengan dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, maka jadi kekuatan dakwahnya. Ternyata ulama-ulama nu biasa harita ya mengadakan ibadah-ibadah ritual anu memang bertentangan sareng istilahna akidah shahihah, mereka membuat surat ka ulama-ulama mun aya nama di pedalaman sadayana dipopaikeun pedalaman bahwa aya gerakan baru nu namina Wahabiyah tah tidinya. Aya gerakan baru, aya mazhab anyar nu ngaranna Wahabiyah yang mereka mengajarkan ajaran yang sesat. Eta teh surat ti ulama anu di kota anu ngarasa kaganggu ku dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sehingga sadaya penduduk anu di lembur teh kapangaruhan tidinya mulai aya sebutan Wahabi. Jadi sebenarnya lain Syekh Muhammad bin Abdul Wahab anu nyieun ngaranna teh mata beliau mengatakan biarlah mereka menyebut saya Wahabi dan menyematkan saya sesat, tetapi saya ada di atas sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah itulah sejarah singkat ayana gelar Wahabi ka urang sadayana. Saha Wahabi teh? Wahabi teh nyata dinisbahkeun ka Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Padahal beliau itu dari kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Memang mazhabna teh mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi mazhab fikihna mah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ka Imam Ahmad. Gitu. Ka Imam Ahmad bin Hanbal. Nah itu secara singkat tentang saha nu ngadamel buku ieu teh nyata Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Sakete murid aya nu penerusna teh dihirupkeun ku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Pareng muridna Syekh Ibnu Taimiyah bisa Ibnu Qayyim al-Jauziyah sehingga karya-karyana ku urang tiasa karos ku para ulama diajarkeun ka urang sadayana. Nah, urang langsung kana bab anu kahiji. Bab nu kahiji di dieu diterangkeun ku Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nyaeta hakikat kedudukan tauhid. Tauhid dan hakikat kedudukan teh. Kumaha kedudukanna dipayun Allah teh tauhid teh. Anjeunna ngutip surah Ad-Dariyat ayat 56 wa ma khalaqtul jinna wal insa illa yang teu sapati-pati kami cik Allah nyiptakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Ibadah di dieu teh naon maksudna? Diterangkeun ku Syekh As-Sa'di dina kitabna tafsirna Taisirul Kalam Taisir fi tafsir kalamil Manan ya Syekh As-Sa'di teh eta pengikut saha? Pengikut Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nu akhir abad terakhir nyata guruna Syekh Shalih Al-Utsaimin. Jadi guru Syekh Utsaimin yang guru orang Salafi gitu ya. Wahabi Saudi gitu, Wahabi Saudi. Itu menafsirkan ayat yang dimaksud illa liya'buduni ternyata ayat liwahiduni yaitu kangge mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksudna teh kieu Allah teh jeung kuring cik Allah teu sapati-pati nyiptakeun jin jeung manusia teh kajaba pikeun nauhidkeun kuring. Ngaesakeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah,
Eta nu kahiji pentingna kedudukan tauhid nu aya dina diri urang. Ya tan ngaesakeun Allah Subhanahu wa taala tina mang pirang-pirang sesembahan anu teu aya manfaatna. Allah we pan gambaran tauhid teh nyaeta surah Al-Ikhlas. Nah, kalimat Al-Ikhlas teu ayanya. Qul huwallahu Allahus samad lam yalid walam yakul lahu kufuwan. Ayat teh kalimat Al-Ikhlas nantinya. Teu aya tapi ku Allah dingaranan surat eta yaitu intina mah Allah nerangkeun ibadah teh ngan hukul ka Allah Subhanahu wa taala. Teh tauhid. Ngan ibadah teh ku urang sok diartikeun salat tunggul, Allahu akbar, saum, zakat, sedekah ibadah teh sakitu. Padahal ibadah teh ngadoa, sieun, haknya berharap, tawakal ngan hukul ka Allah Subhanahu tah eta teh ibadah sadayana. Anu dimaksud ku Allah Subhanahu wa taala di dieu untuk mentauhidkan Allah teh dina sagala rupa amal perbuatan teh ngan hukul disandarkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Terus kedudukan tauhid teh kacida penting dina surah An-Nahl Allah meninggalkeun walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibut taghut. Jeung satemana kami geus ngutus rasul ka tiap-tiap umat pikeun ngagero sembah Allah. Ya, jauhan taghut. Nu kadua mah pentingna tauhid teh sabar bertolak belakang sareng anjuran parentah ti Rasul. Ai lawan tauhid teh naon tagut. Naon maksud tagut teh? Tagut teh sadaya anu disembah, anu ditaati eta disebut tagut. Contoh we ge. Dipayun orang-orang Nasrani di luar Islam itu, ya Yahudi itu maranehanana nyebutkan kami mendengar dan kami taat kepada apa yang dikatakan oleh rahib-rahib kami. Sehingga Adi bin Hatim nalika asup Islam ku Nabi ditanya, "Ari mana yang nyembah gitu?" Henteu Nabi. Ya, tapi naon anu dipatwakeun ku ulama atau rahib-rahibna kami membabi buta mentaati. Tah nalika ditaati walaupun teu disembah disujudan tah eta teh disembah teh tauhid. Nah, maka tauhid itu kedudukannya untuk membasmi hal-hal anu sapertos kitu, ya. Nah, pemuda anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, nah jadi mukahijimah secara intina, nah, secara intina Syekh Muhammad bin Abdul Wahab hoyong ngemutan ka urang bahwa kedudukan tauhid itu adalah inti dina agama Islam. Inti pondasi lamun urang ngabangun bumi pondasina teh naon deet aya ngabangunna luhur tangkosna eta teh bangunan teh bakal runtuh ku sabab bangunanna luhur maka pondasina kudu jero tah diibaratkeun sapertos kitu najan ibadah hajina 10 kali tukang bubur naik haji 10 kali zakatna sabun emas tapi akidahna bobrok tah teh bakal haba amubasa ya tadi dileburkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu bab kahiji ya secara ringkas. Bab nomor 2 Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ngadamel judul keistimewaan tauhid dan dosa-dosa yang diampuni karenanya. Lamun jalmi tauhidna geus bener ternyata bisa menghapus dosa. Allah di dia naon Syekh ngutip surah Al-An'am ayat 82. Alladzina amanu wa lam yalbatsu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukan iman mereka dengan kezaliman, mereka itulah orang-orang yang mendapat keamanan dan mereka itu adalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Allah menyebutkan zaman iman tapi teu nyampur adukeun keimanan jeung kadoliman. Ditafsirkan ku ulama tafsir disebut kadoliman ini ternyata kasyirikan. Allah bakal masihan kayak eta jalmi teh nyata pituduh. Jadi Allah nuntut urang sadayana ieu para pemuda nu jiwana masih kene sehat, ku zaman milenial ayeuna masih kene percaya pocong. Teu gaul atuh aya pemuda masih kene percaya pocong mah.
contoh leutik misalkannya ya kecan kan itu kayak ieu can dibahas ka musyrikan naon wae tapi ieu tentang keistimewaan lamun tauhid geus leres teu dicampurkeun dina kesyirikan bakal dihapunkeun dosa-dosana ku Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu teh bonus nu teu karasa. Bonus nu teu karos nu bakal katampi ku urang sadayana. Maka nya dina salanjutna beliau ngutip ya riwayat Imam Bukhari jeung Muslim. Sing saha nu aprok jeung Allah ya teu aya kamusyrikan dina manahna maka eta jalma teh bakal dilebetkeun ka surga sareng bakal dihampura dosa-dosana. Eta janjina. Terus terakhir dina bab 2 ieu dikutip lamun anjeun cek Allah ya ayat kursi eta napi hadis kursi lamun anjeun datang ka kuring mawa dosa sapinuh jagat tapi anjeun teh teu musyrik ka kaula bakal kaula la eta itu ka bikrobiha magfiratan kuring ge bakal ngahampura sapinuh jagat ditakdirkeun urang ya misalkan gaduh dosa mabok gaduh dosa zina misalkan gaduh dosa-dosa yang istilahnya memang tidak mengerti itu keur bodoh urang teh ngalakukeun kitu teh gitu. Dan ternyata nalika urang sadayana dewasa teu ditobatan. Tapi beramal soleh eta teh teu ditobatan. Dina hati tidak merasa hanjaka gitu teh. Pokona mau dosa we, maot ka Allah teh. Dosa maling, dosa naon gitu. Dosa ngadoliman batur. Tapi urang teh maot dina kaya nyanak dosa nu kacida seueurna saur Rasulullah nalika urang kenging rahmati Allah bakal dihampura ka Allah Subhanahu wa taala ngan teu musyrik. Nu bakal dihampura teh nyata dosa musyrik. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah mah moal ngahampura dosa syirik tapi Allah bakal ngahampura dosa selain syirik. Tah ieu nu dimaksud ku Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab keistimewaan tauhid zaman nu tauhidna geus leres lurus akidahna lurus tanpa aya penyimpangan eta secara tidak sadar dosa urang teh berguguran berguguran. Eta Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab hoyong ngemutan ka urang sadayana bab 3 meningatkeun barang siapa mengamalkan tauhid dengan semurni-murninya pasti masuk surga tanpa hisab. Jadi ke di akhirat teh aya jelema nu asup ka surga teh teu ditanya-tanya acan. Hoyong di akhirat teu ditanya ku malaikat. Mama ciga urang lebet ka eta naon teh? Saya ka WC. Bener ka WC teu ditanya. Bintang, barang datang silakan masuk. Sugan ganti dulu. Yang bintang anu sabarahannya anu mahal gitu eta mah saya tawa mangga sok linggih gitu. Aya jalmi anu di akhirat teu ditanya-tanya acan bi ghairi hisabin wala iqabin. Tanpa hisab dan tanpa adab. Aya deui jalmi teh ditanya heula man husiba utiba cek Nabi sing saha anu dihisab bakal disiksa. Maka Aisyah radhiyallahu anha ruas. Ya Aisyah teh ya Rasulullah awalaisa ya biqouli ta'ala fa sawfa yuhasabu hisaban yasir. Pan Allah teh ngadawu dina Quran sing saha anu hisabna ringan fa sawfa fa sawfa yuhasabu hisaban yasir ku Allah bakal diringankeun hartina bakal salamet. Nah anjeun bet nguningakeun man husiba udiba sing saha anu hisab bakal disiksa. Maka cek Nabi lain eta maksudna mah Aisyah nu dimaksud ku kuring teh man nukisah hisab. Barang siapa yang nukis hisab teh nukis teh diperinci maka dia akan disiksa. Jadi kita di akhirat teh aya dua model hisab keur urang teh. Aya hisab al-arad, aya hisab munaqasyah. Aya hisab al-arad mah hisab pemaparan secara umum. Jadi kita ku Allah dipanggil urang teh di ghairi hijabin wala turjuman tanpa aya hijab tanpa aya penerjemah. Jadi nanu ku Allah ditanya ka urang bahasa Allah bakal ngartos. Walaupun dina hadis disebutkan bahwa bahasa akhirat teh bahasa Arab. Ngan diteliti hadisna dhaif.
wallahu alam ke di akhirat bahasa naon ngan tangtosna Allah anu uningan gitu ya. Urang bakal ngartos satu bahasa ku Allah bakal ditaros kete ieu dosa anjeun ieu dosa anjeun inget teu mohon emut Allah ieu keur maling eta teh cenah maling gedang di kebun batur ingat oh akan tenan Allah emut nepikeun ka urang teh ku Allah di secara umum tapi henteu diperinci secara umum nepikeun ka urang teh tungkul dina hadis eta disebutkeun tungkul nah lopating ku Allah secara umum dosa disebatkeun nyangka diri teh bakal salamet naon bakal cilaka tapi ternyata di akhirat cek Allah ukuring ayeuna maneh dihampura dari dunia ge ditutupan dosa aja. Pernah teu puntennya urang ngalakukeun hiji dosa tapi teu kanyawan ku batur nepi ka ayeuna pernah teu eta teh kanya ati Allah mata syukur ke Allah ditobatan nyuhkeun hampura insyaallah di akhirat ge bakal ditutupan maka eta hamba teh anu hisab al-arad hanya pemaparan secara umum dihampura ku Allah tapi hisab nu berat manu kaduanya eta hisab munaqasyah diperinci 1 2 3 4 5 ge sampai misalkan aya 50 nya sampai 50 aya nu tadi mah al-arad mah 1 5 ti 5 ka 8 ka diacrok-acrokan ku Allah secara umum tapi mah diperinci dipersulit maka cek Rasulullah teh yahlik maka dia akan binasa. Maka di Quran surah anu biasa kurang dibaca ya saur Allah Subhanahu wa taala diuningakeun bahwa dina poe eta teh wujuhu yaumaidin 'alaiha gobaroh tarhaquha qataroh dina padang mahsyar loba beungeut-beungeut anu berdebu sebagian ulama nafsirkeun ternyata sato ge cenah dihisab ku Allah teh dina riwayat Imam Ahmad sato teh dihisab nalika sato tanukna tarung di payunna Nabi nanya ka Abu Hurairah Abu Zar anjeun apa tuh cenah kunaon tadu masih di tanuk teu apa tapi Nabi ngajawab lakinnallaha yadri wa sayaqdi kahumullah Allah mah terangeun ke di payun Allah bakal disidang tapi saur para ulama dina hadis eta nafsirkeun disidang dirubah jadi debu jadi tanah maka debu anu nempel dina wajah-wajah jaminu daraka jeung jama-jama kafir teh tina sasatuan disidang ku Allah dirubah jadi tanah. Kata dina tafsir Al-Qurtubi biasa ditinggal dina tafsir Ibnu Katsir nalika menafsirkeun ayat surah An-Naba ayat terakhir ya wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turab namun mah jadi tanah maksud mah mun mah kuring jadi siga sato nu dirubah jadi tanah teu ka surga teu ka neraka mun jadi tanah cek orang-orang kafir. Nah kete aya jami anu dihisab tapi tanpa dihisab digoeri hisabin wala ikobin teu ditanya-tanya acan mangga we langsung lingita saha teh di antarana jadi sebutkeun nya terjemahna. Jadi mun kete cek Nabi di akhirat ditunjukkeun umat-umat ngabring cek Nabi teh ieu umat kuring teh cek Nabi teh cek malaikat sanes umat anjeun ngabring deui sarombongan tah ieu leuwih loba deui ti nu kahiji sanes umat anjeun ngabring deui umat anu selanjutnya tah ieu umat kuring sanes ngabring deui tah namanya inilah umatmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka umat Nabi Muhammad pangsileurna di akhirat kan aya nabi nu nyopot duaan nu mawa umatna duaan saurang tiluan aya nu teu mau umat acan sorangan we gelincing tapi nabi mah umatna kacida seueurna. Maka cek nabi teh ka para pemuda yo gerak rawin cek nabi teh fa ini mukasirun bikumul umam atau bikumul anbiya yaumul kiamah saya akan berbangga di hadapan Allah pada hari kiamat dengan banyaknya umatku. Maka pemuda anu tos layak menikahlah gitu. Karena di antara tos nikahnya alhamdulillah. Jadi karena di antara banyaknya umatnya nyata seueurna keturunan Rasulullah. Saha anu nu moal dihisab teh nu kahiji anu teu pernah menta di ruqyah. Anu teu pernah menta di ruqyah. Saha nu kantos di ruqyah di dieu?
Nu kadua teu pernah ditato. Memang di hadisnya tempel besi itu masalah pengobatan dengan besi dari dulu dahulu. Hal ditafsirkan ulama ini tidak pernah ditato. Yang ketiga tidak pernah tatoyur. Tatoyur itu menganggap sial. Baheula orang Arab mulai dagang ngaleberkeun naon? Manuk. Lamun ka kiri teh jadi dagang, lamun ka kanan jadi. Ah sial cenah. Mal jadi dagang teh naha bisi teu payu. Itu anggapan sial. Lamun orang Sunda mah aya beuk air kereuneuh ye. Terus ya atawa aya manuk nu kulitingan cik oh nek maot cenah aya maot ieu ya. Ya abdi di lembur kitu teh namun aya manuk nu naon bisa manuk teh nu kuliting teh. Lah eta teh cenah di aya maot nek aya maot. Buku asup. Dah buku asup eta mah tahiyul kayaknya. Jadi aya anggapan sial lamun ngawinkeun bulan sapa awas kawin anjing. Kantos ngadang gitu. Saparang nawe cenah kawin mah ulah sapar. Ya mun ngawin kan bulan Safar itu dipercaya itu nikahna teh moal langgeng. Maka paburan tak cenah rumah tanggana. Kayak dihitung heula ke mane lahir bulan naon? Abdi bulan Kliwon bulan Januari si ieu bulan Maret kayak cocok. Bulan ieu jeung ieu mah cocok teh Januari mah jeung Oktober. Kan itu tatoyur di zaman ayeuna modern. Baheula marek dagang ngaleberkeun. Lamun rek initan teu geunah hate teu jadi itu orang Arab. Maka ku Nabi sallallahu dilarang seperti itu. Nah, maka ternyata nu asup ka surga teu ditanya-tanya acan mah jami anu tauhidna bener-bener tawakal ka Allah Subhanahu benar-benar kuat tauhidna. Teu aya pacampur raduk jeung huropat pan TBC lah tahayul bid'ah huropat. Teu aya di daman bersih we. Maka bonusna ti Allah teh bi ghairi hisabin wala iqabin teu dihisab, wong teu disiksa. Mangga gerak lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala spesial. Di orang-orang pilihan. Maka harita nalika diterangkeun ieu teh ukasah teh nantu. Kantos yang ngadangu carita ieu keur ngariung sahabat teh aya rombongan 70.000 orang nu bakal asup surga bi ghairi hisabin wala iqabin tanpa hisab tanpa siksa. Maksud 70.000 di dia teh sanes bilangan hakiki. Lamun 70.000 bilangan hakiki ku para sahabat ge teu mahi jumlah teh lobanya. Para sahabat langsung 70. Ternyata dari 70.000 itu membawa 70.000 lagi ke handapna. Ya dina 70.000 eta dina saurang teh ka handapna mawa 70. Jadi sabaraha tah kira-kira? Sanu PR ya. Lebih dari miliar. Urangnya insyaallah bakal kabagian. Lamun masih secara hakiki mafhum adat dipakai di dinya, urang mah kabagian. Jeung sahabat mah kabeh kabagian nih. Ternyata diterangkeun di hadis sanes jeung ditafsirkeun ku ulama, dari 70.000 satu orang itu ke bawah teh membawa 70.000 orang. Insyaallah urang kabagian ngan syaratna teh nyata tadi teu aya kotoran-kotoran dina akidah. Ukasah teh nangtung ya Rasulullah, doakeun abdi supaya dilebetkeun kana 70.000 orang. Maka Nabi mendoakan kamu termasuk golongan itu. Aya ade di tukang sahabat nangtung Nabi, abdi ge cenah tukang doakeun. Bahasa diplomatis di Nabi. Ya, supaya teu nyeureun hate gitu. Ku Nabi teh dikiekeun, ente mau kapiheulan ku ukasah cenah tadi nyentakna. Ternyata Nabi teh bahasana henteu sapertos kitu. Teu langsung weh anjeun mah teu pantes lebet kadinya. Nabi teh teu kitu supaya teu nyerieun hate sahabat teh. Tapi ku Nabi bahasana lemes cek Nabi teh aduh punten tos kapayunan ukasah cenah ngentakna. Padahal kasar mah ente mah teu asup gitu. Tuh tingkat sahabat wae diragukan masuk ke dalam 70.000 golongan komo urangnya. Tapi di akhirna para sahabatna radhiyallahu anhum wa radu anhum. Allah bakal ngaridoan. Ngan meureun eta teh keur ngajakeun ka urang ternyata boga tauhid anu murni teh bener-bener kudu diusahakeun melalui belajar dan melalui memang trust ya pendalaman seperti itu. Ta eta inti tina bab ti rumah nyaeta saha nu ngamalkeun tauhid teh bakal asup surga tanpa hisab. Ayeuna nah
Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nguningakeun yen urang teh dina bab obat teh kudu sieun kana syirik. Saenggeus nerangkeun bab 1 sampai 3, anjeunna nerangkeun kudu sieun kana musyrik teh. Sabab musyrik teh dibagi 2. Aya syirik akbar, aya syirik asghar. Ada syirik akbar mah lamun muslim ngalakukeun syirik akbar bisa keluar tina Islam tanpa disadari. Ngaluarkeun diri tina Islam. Lamun syirik asghar mah henteu ngurangan keimananna teu sampai keluar tina Islam. Nah, rincianana syirik akbar teh syirik gede teh eta qasidah panjangna teu cukup ku pertemuan ayeuna, tapi kedah dibahas secara khusus pembagian syirik akbar sareng syirik nu sanesna. Nya contoh we hiji syirik akbar bah ya. Di antarana syirik akbar teh nyaeta langsung meminta kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Memang aya pertentangan, aya menyebutkan muslim fasik, aya menyebutkan murtad dari Islam. Ngan ieu mah lamun urang langsung ngentak kana tetangkalan, misalkan tetangkalan anu naon dipercaya ieu teh bisa ngadatangkeun manfaat, datang ka tetangkalan. Mbah penunggu di dieu abdi hoyong ditarima damel di PT anu ya ieu Cikopi hideungna ieu naon suwehna kete aya nyarita mbah teh bosan cenah tong cukup Cikopi hideung wae hayang sekali-kali susu wah urang teh bakal leuas. Jadi na film gadinya film jadul kapungkur film bere prima abis sok nonton anu film jadul tapi mantulnya eta pas keur sesembahan gitu nah tarumpul kabeh anu gelo nih ya kata sigaya nu gelo teh seserian cokatan kadang-kadang nyebut deui we wah cenah kita bersyukur cenah mbah mau makan ini pas kedua kali nu gelo wah ditekean nah ternyata itu sudah dibodohi dengan perkara-perkara eta. Nah itu aya ulama khususnya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab geus ngaluarkeun eta jalma tina Islam geus ngamurtadkeun sabab ngentak langsung eta mah. Ngentak langsung ka hal-hal anu dipercaya ku anjeunna. Kajaba ieu mah sebagai gantar mah teu kaluar dari Islam tapi disebut muslim fasik. Contohna kieu urang aya Batu Ali ikunya contohkeun we meh ieu Batu Ali. Urang sok resep kana Batu Ali para akan sadayana resep teu kana Batu Ali. Abdi ge resep kana Batu Ali mah. Ngan lamun Batu Ali ieu dipercaya, wah tenang ye ka awewe laku ye. Sakali ningalikeun wah 10 mudag. Atawa dagang. Atawa dagang. Laris manis. Nah, gitu kan ya, laris manis. Jeung hal-hal nu sanesna. Maka itu disebut muslim fasik. Teu ngaluarkeun dina Islam, tapi muslim fasik. Nah itu perkara-perkara anu sabenerna geus mau masyarakat. Tapi orang jarang menyadari bahwa eta kotoran-kotoran syirik urang. Akidah. Kumaha ku Allah dikabul doa sementara orang tauhidnya masih resah. Nah, ibatu iman para pemuda dimulai Allah Subhanahu wa taala eta bab nu katilu bab nu muka sabaraha teh? Alhamdulillah berarti menyimaknya muka salapan. Anu nu kaopat. Nu kalima ya dakwah kepada syahadat la ilaha illallah. Kita jadi pemuda antum sadayanakeun awali dakwah tauhid. Awali dakwah ku tauhid. Ajarkeun tauhid. Nu pertama diajarkeun teh kedah tauhid. Sabab pertama dakwah Nabi jeung Rasul teh nyata tauhid. Seueur anu teu merhatoskeun kana ilmu tauhid sehingga dina dewasana eta bobrok dina masalah akidah. Dia ngelaksanakeun salat, ngelaksanakeun ibadah saja tapi masih keneh misalkan datang ka dukun. Dia sok salat, sok saum. Ternyata masalah tauhidan lemah. Eta Syekh Muhammad bin Abdul Wahab hoyong ngemutan. Jadi di bab 5 ieu teh dakwah pangheulana kudu tauhid. Sabab
Rasul ngutus Mu'ad nu di pertama didawahkeun nyata masalah tauhid. Terus bab genep nguningakeun yen tafsir tauhid jeung syahadat la ilaha illallah. Jadi dia dikutip surah Al-Isra ayat 57. Intina orang-orang musyrik baheula nyieun wasilah. Nyieun wasilah. Wasilah teh naon perantara. Jadi mun ngadoa cek Muhammad bin Wahab mun ngadoa mun langsung ka Allah teu kudu make perantara. Ulah ibaratkeun cenah pan urang mun ka desa mun ka bupati kudu melalui desa heula. Ti desa ka mana? Kecamatan, di kecamatan ka bupati ka sarana pipan eta ge kitu jalminya eta mah jalmi aturan. Tapi mun jeung Allah mah langsung ka Allah langsung uningat. Allah mendengar dan melihat. Teu kedah make titip-titip saur sagala gitu. Langsung ka Allah Subhanahu wa taala. Tah Syekh Muhammad bin Wahab yang ngumutan eta. Dan kedua cek Syekh Muhammad bin Wahab nyata dina surah Al-Baqarah ieu Allah ngajelaskeun yen kaum ahli kitab teh geus ngajadikeun alim-alim rahib mereka yang dituruti. Tadi terus bahas kali kesimpulan. Kita harus berlepas diri dari perkara itu. Jadi tafsir tauhid ieu teh nyata berlepas diri dari segala racun-racun atau cabang-cabang kepercayaan jeung keyakinan. Sandarkeun we ka Allah sadayana. Ikhtiar doa ikhtiar tungtungna tawakalkan abdi mah ikhtiar gitu. Cenanya nyeri huntu naon biasana ikhtiarna kan? Pas kadonnya. Pas kadon atanapi ku misagrib kan nya. Oh sagib tanu hade mau sagibnya. Ya. Ta eta teh ikhtiar. Ikhtiar. Aya nu ngabejaan. Ieu cenah ku obat nu lain. Yang manjur. Kuci kompol pernah? Nyeri untuk kuci kompol? Kuci papa? Pernah teh aya nu ngadangu akang gitu? Pernah. Tah cenah kekemukeun kuci kompol. Padahal teu kengeng teh barang najis kengeng. Alhamdulillah teu make alhamdulillah mikirna teh. Gara-gara misa grib kuring jadi cager muriang. Hati-hati kata-kata itu teh. Gara-gara osagib kuring cenah ieu huntu jadi leungit. Nyeri huntu teh jadi tah kata-kata itu kade syirik kecil. Jadi alhamdulillahirabbil alamin ya Allah dengan takdirmu melalui misa grib ieu abdi jadi cager. Itu kalimat tepirannya tapi jadi bahaya eta mun. Itu lama urang teh lamun misa grib disandarkeun menjadi sebab atau hakikat teh misalnya padahal itu hanya sebab. Jadi hakikat mah Allah Subhanahu wa taala sejamin nu ngadahar misalnya 10 tapi teu cager-cager. Eta mah karek hiji ngadahar langsung. Jadi hanya sebab. Tapi Allah Subhanahu wa taala anu nakdirkeun ya secara singkat langsung ka bab 7. Ya sekarangnya. Tah ayeuna langsung Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ngabahas karena secara terperinci karena istilah-istilah kesyirikan. Nu kahiji sing saha nu make gelang, benang jeung sajabina pikeun ngusir atau nangkal mara bahaya termasuk syirik di pena Allah Subhanahu wa taala. Istilahna teh nu kahiji nyata tamimah. Tamimah teh kalung nu digantungkeun kana beung budak. Angkos tinggali budak di kalungan. Kudu hideung. Nah eta teh tamimah namina. Man allaqat tamimatan faqad asyraka. Barang siapa yang menggantungkan tamimah maka dia telah melakukan kesyirikan. Supaya murangkali teh damang, supaya teu kapanyakitan, katara penyakit atau mun gering teh langsung cager. Maka itu istilahnya tamimah. Hati-hati para pemuda nu gartos kana putra beli aya nyebatkeun ieu budak teh geringan wae ganti ngaranna cenah. Ronaldo cenah. Ameh jadi naon? Pemain bola. Meh teh geringan wae. Waduh kudu numpang atuh cenah. Numpang naon koneng? Amun ganti ngaran. Itu tamimah. Kumaha mun anu geus ngameteran mayit eta dijadikeun jejer. Nah, langsung meteran mayit. Tah jadi bagenan ya cenah gitu. Lamun urang nyeun jejer tina urang ngameteran mayit cenah sok bagenan bisa cenah.
Aya anu percaya gitu teh. Itu menjadi sebuah keyakinan anu lepa. Jadi tamimah. Terus wadaah mah baheula mah tina kerang laut disimpan di bumi supaya nanti penangkal mara bahaya jeung mun aya jin polker jin gunung jin naon teh anu ngelebat kadinya teh itu sebagai penangkal. Mun ayeuna mah wadaah modern ayeuna mah nempelkeun ayat Quran. Wapak. Bener? Aya wapak. Ayat wapak ayat wapak wadaah. Jadi mun jin asup teh sieun ku ayat naon? Ayat kursi. Pada cek jin teh kuring leuwih pinter ti maneh cenah ngajina cek jin teh. Allahullah pan aya hadisna cenah Abu Hurairah keur ngajaga zakat Baitul Mal datang kolot nyata naon? Nyata disumbang cik Abu Hurairah teh ieu mah amanah cenah teu meunang ka ditu balik kadua kalina maksa wae dibere we sini tunggu itu pas bebeja ka Nabi cek Nabi teh eta teh setan cenah ngaranna ben jelema ngan marehna teh cenah cek Abu Hurairah teh ka Nabi ngabejaan bacakeun ayat kursi kuring bakal setan bakal sieun ka jelema. Abu Hurairah teh bejakeun ka Nabi yen cek Nabi cek setan teh lamun dibacakan ayat kursi setan teh bakal sieun di urang. Nabi ngabara sodakta dia benar tapi dia sering bohong. Tah sebenarnya dina hadis eta teh ayat kursi nu sok ditempel teh padahal mahamkeunna salah. Mahamkeunna mah ditempelkeun lain disabukeun. Lain tapi urang menghayati, mendalami dan mengamalkan ayat kursi ayat ini nama tauhid. Setan mah sieun ka jalma-jalma anu tauhid. Eta intina mah sareng. Dia lamun misalkan urang percaya gitu itu wadaah walaupun dari ayat Al-Qur'an. Tah ieu wadaah anu istilahna aya di zaman ayeuna anu modern. Terus anu terakhir cek Syekh Muhammad bin Wahab teh nya eta naon? Tiwalah tah dina bab 8 tiwalah jampe supaya istri jeung salaki eta teh ya saling mika cinta atawa bisa berpisah. Biasa pelet tiwala. Ya, pelet anu didamel tina biasa ayat Quran. Atawa aya pelet pati parang ya. Lagi pelet supaya lauk kadeutan. Ngan ieu mah pelet-pelet atau jampi-jampi harupat gira-gira lompat itu dijadikan sebuah hiji hal anu menyebabkan perkara anu ditikahi manehna. Contohnya masalah istri. Ya. Nama terus kejamannya pelet-pelet mah pelet Jepang. Pelet Jepang teh duit. Oh, iya. Dulu itu memang ada. Aya oge jampe nu bisa misahkeun pasangan suami sareng istri. Kamu aya jalma bogo ka istri batur, wah supaya pisah ye bacakeun eta jampena aya ku Allah bakal diijabah da Allah mah ninggal teh naon khusukna rek nu hideung rek nu bodas ku Allah bakal diijabah. Aya istilah cenah jelema nu muja jadi beunghar eta teh aya teh muja ka setan kan ku Allah eta teh sebagai istidraj itu sebuah sungkunan seakan mereka lebih percaya yakin ka dinya. Nah jadi saya Muhammad bin Wahab diantaranya syirik-syirik itu istilahnya tamimah nyata ngagantungkeun jimat supaya budak teh sehat tegeringan jauh tidak marah bahaya. Anu hideung teh biasana teh tengah-tengah teh aya jiga kulitnya kata Nabi ti dieu tina ieu tina pananganana. Nah, ayo kolot pernah di tamimahan teh can pernah ninggalnya maka itu istilah ke amurang kali. Aya oge lamun naik main bola awas tadi main bola Bu tadi sok sukuna kali ke sukuna ditalian itu tamimah supaya naon supaya najong tarik supaya mun baru teu nyeri ayeuna gawang kali gawang sok udah tempel ame teu kabobolan tadi teh naon tuh naon menyan sok cenah menyanan supaya eta gawang teh teu ka bobolannya moal menyana sagede gawang. Cuma menyana sagede gawang emas.
Tadi teh kadek tamimah teh. Hari itu jelema nganti ka nyahoan tah aya jelema penyusup di bareuritan eta sampai anak pemuda ya. Yang teu nyadar yang baru naon gitu. Nah itu tamimah. Modern gaya modern ayeuna. Hal-hal nu sanesna. Nah, iwat iman para pemuda anu Allah Subhanahu wa taala ya karena mengharap kana pohon batu jeung sejenisna tos ka bahas tadi nu terakhir dina bab 10 meninggalkeun mencit lain karena Allah eta termasuk kesyirikan. Beliau Muhammad bin Abdul Wahhab ngutip surah Al-An'am ayat 123 inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk di dieu teh pupuncitan. Pupuncitan teh ibadah sadaya teh kudu kangge Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengutip hadis riwayat Muslim, la'anallahu man dabaha li ghairillah. Allah ngalaknat jalma nu mencit karena selain Allah. Jeung Allah ngalaknat hal-hal nu sanesna teh ini intina hadis ieu kalimat ieu. Allah ngalaknat jalma nu mencit karena selain Allah. Contoh, di urang konkret. Lamun beres ngabangun imah mencit hayang diaur-aurkeun kana sisi-sisi bangunan. Antos ngadangu eta tak can beres karek fondasi ya, karek fondasi atau karek katutup mencit hayam hideung, hayam teh kudu hideung nih. Lamun teu hideung teu meunang. Anu hideungna naon sebenarnya teh? Camane. Camane mana sih? Kudu anu dipencit kumaha carana eta geutina teh diaur-aur di bumi. Eta kepercayaan orang Sunda ada Jawa. Atawa masang bendera di luhur genteng terus tinggal imah nu can alis bendera di luhur geuleubeur. Hari sagede buat jauh sasika. Tah cai sagede. Jauh sasika. Saturuy. Sareng pale. Sagede ini sakumaha? Dua pocong. Oh, dua pocong. Dua tupel. Iya pocong itu berarti Tah eta teh punten walaupun nu kitu kalebet mandabaha bi ghairillah. Teu pira pare sabarang keur dipersembahkeun pikeun supaya ieu imah teh barokah, imah teh jauh tina mara bahaya, supaya jelema nu ngusieuna teh sarehat jeung lainna. Gantungkeun we tadi timbang pare. Atau walaupun teu dipencit eta sami jeung mandabaha bi ghairillah. Atawa beres ngabangun jembatan muncit muning, huluna di ruang dina hanapeun jembatan mandabaha bi ghairillah. La'anallah, Allah melaknat. Atawa lamun supaya henteu terjadi tsunami muncit hulu muning dialungkeun ka laut. Anu biasa terjadi di Jawa Timur, di luar Jawa Barat. Begitu mah ada Jawa Timur, Jawa Tengah gitu kan sok muncit muningnya. Dina TV muncit muningna huluna balangkeun ka laut. Tah eta teh la'anallah mandabaha li ghairillah. Allah melaknat jami-jami anu mencit karena selain Allah. Jadi niat mencit eta teh kurbankeun Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Ronggeng jeung lainna. Pernah aya ya terakhir kisah baheula jami asup neraka gara-gara laleur. Karena sadangu jami asup neraka gara-gara laleur. Duaan datang ka hiji kampung tapi kampung eta teh dijaga. Ini dari Sahih Muslim. Jadi kampung eta teh dijaga ku tentara mulai nama algojo atau emang brigade gitu ta brigade jaga teu bisa asup ke kampung saencan eta zaman rek asup teh berkurban heula maka eta penjagana ente rek ka mana rek lebat ka kampung nah rek kurban naon tapi sabab disimpen dina berhala di payeunan gerbang teh rek kurban naon keur berhala ieu nu hiji nyebutkeun simkuring mah moal kurban naon-naon sabab la'anallah mandabahalim. Allah akan melaknat orang yang menyembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Ieu syariat itu sanca Nabi Muhammad geus diterapkeun zaman Nabi jeung Rasul. Maka dia dipenggal, langsung dipenggal eta mah. Payuneun babaturanana dipenggal langsung putus, maka Rasul mengatakan dia menjadi ahli surga sabab ketauhidan. Tapi nu hiji deui mah sabab ningali babaturanna buntung mastakana ditanya di kumaha maneh teh kurban aduh teu gawe kunaon we nyokot laleur dipencit ini kurban saya seekor lalat dipersembahkan silakan cenah kalian masuk kamu masuk maka cek Nabi
huwa min ahlin nar, dia menjadi penduduk ahli neraka. Karena lalir urang ge bisa karena naon we kurban teh, karena simet, karena beunteur, karena naon teu pira, tapi nu jadi intina mah lain barangna, tapi niat ngurbankeun eta teh kangge naon. Lamun kangge selain Allah, maka urang termasuk musyrik anu bakal disiksa ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, cak sakitu pembahasan kitab Dohongan ini masih secara ringkas-ringkas gitu ya. Dan memang kedah tadi santai, kedah nama satu pertemuan satu bab gitu ya. Ini secara ringkas, mudah-mudahan aya gambaran anak kalian para pemuda sadayana bahwa intinya tauhid teh nu bakal nyelametkeun urang. Pelajari akidah anu leres ya, sehingga ibadah orang teh ditampi di pain Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bulan depan bakal diteraskeun ku Jamil sanes kami abdi teu tiasa ka dieu, nanti diteraskeun pembahasan aya mah saat teh pas belikeun bukuna dipaetakeun dibaraca. Oh iya insyaallah. Insyaallah. Karena impak mah tidak barangkali saparaduheun. Insyaallah. Tadi terus di-share itu Ustaz file nama dina grup PAT masing-masing mengurupina tadi aya kendala jasa kuota jasa sinyal di grup kan katanya ya sabar jami punten pemuda teh sadayana teh Nama ya Agus api itu ayam roy itu ayam nyampe 30 bikin 30 sate acan ditutup ku abinya ini dibuka 5 menit ya kalau seharusnya ya pada langsung terakhir sate acan ditutup ku abi aya pertarosan 5 menit pilih aya hal-hal nu bade ditaroskeun khususna ngeunaan bab hidayah aya hal nu teu acan jelas tetapi bade diteruskan hal selain dia tapi inti nama hoyong perkara tauhid ini. Karena Saya pertanyaan. Pertanyaannya selesai kembali ke jawab. tapi tong isin kangnya ada anggap urang teh nuju belajar sami-sami isin makan aya 4 mun era aya 3. Nah, hal-hal nu sapertos pertanyaan anu memang akan kantos ngadangu obrolan Di muka di mana namanya macam pilih ieu teh sanes termasuk syirik. Ternyata syirik. Jadi abdi mesti gambaran kieu. Syirik mah siga sireum hideung, cicing dina batur hideung dina waktu penting poek libur kecamatan Hideung ya. Nah, jadi syirik, maka syirikan mah siga sireum hideung, cicing dina batu hideung dina kayaan poek katinggal teu. Cek urang teh lain syirik ieu mah, tapi ternyata syirik. Nah, itu sebagai gambaran dina kehidupan sadidina urang sadaya. Cok kinten aya teh. seperti kia di bagaimana erek angkat-angkatan dan ternyata ngimpi cai gede cah suka aduh orang mulai tak bahaya seperti itu mah kalau buat nanti Taya teh panginten sesuai hadis tadi karena tiaroh anggapan sial. Jadi tiaroh teh menganggap sial karena hal-hal nu bade dilakukan. Tapi teu acan dilakukan, nu bade dilakukan. Naon tandana bisa menang emas, ngimpi saja. Oh, menang emas gara menang duit ya cenah gitu. Sehingga teu gawe-gawe, nah anggapan menang duit. Atau ngimpi caah tadi saeuresan. Caah gede. Wah, jadi sieun ka mana-mana teh. Atawa rek ieu ka Cianjur misalkan dia pemuda di dia rek angkat aya kegiatan di Cianjur sadayana rek mangkat terus naik motor nah satu genah teh mau jadi tah itu teh anggapan sial.
lamun mah cek Nabi mimitina tegenah hate dijadikan ini cilaka itu mah sudah qadarullah takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Ulah nepikeun ka urang nyeureut tuhnya cek kuring ge tadi teu tegenah rasaan teh. Karena situ kantos sadayana ge misalkan urang tarek ngeureuk ka sawah. Contohna rek ngeureuk asa tegenah hate teh nya kabedog goblok ka jero. Tapi kalau nggak sirah, tak eta teh perkara anu tiarah di desa dinten. Nah, biasanya salah semuanya contohnya saja anggapan sok punten satu akang-akang naon cing anu di selain eta. Mohon. Teruskan juga dina pembahasan Ustaz Ali Jabir. Mohon. Kan aya dina proses misalkan kita bersalah dalam suatu hal syirik misalkan untuk mengembalikan masuknya dalam Islam itu misalkan diruqyah sendiri, bagaimana itu menurut proses? Tangkosna dina perkara syirik tadinya syirik. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma artina jalanna tobat. Jadi kangge ngabersihan dosa tina sinu misalkan kapupur mah abdi teh sering kadukun misalkan. Setik-setik dukun. Ayeuna teh tobat. Maka cara ayeuna teh sadar maka cara dengan taubat. Nyuhkeun hampura ka Allah. Syaratna teh hanyakal kadua moal mengulangi katilu ngajauhan lingkungan anu urang bakal ngadeukeutkeun deui kana perkara eta. Tas syarat tobat itu hiji handaka, dua berjanji mau mengulangi, tilu ngajauhan lingkungan nu bisa ngadeukeutkeun diri urang ka dinya. Jeung dibarengan ku amal soleh ngahapus dosa. Ayeuna masalah ruqyah teh kan aya nu dimeunangkeun ku Nabi. Misalkan urang dina hadis siapa yang tersengat kalajengking keur para sahabat ngabring ya. Aya hiji jami nu kacocok ku kalajengking kanon kagegel kacocok kalajeng teh. Kacocok nepikeun ka adu-aduhan tengah jalan. Maka eta anu ieu teh babaturannya di para sahabat eta kumaha ieu cenah panuruqyahkeun maka diruqyah ku surah Al-Fatihah harita teh ku surah Al-Fatihah ngan urang mah sok dijadikeun segala rupa Al-Fatihah teh sacara Al-Fatihah gitu kan ngaliwat sacara Al-Fatihah memedahar. Tapi itu pemahaman anu memang terlalu. Ada sahabat lain ku Al-Fatihah masalahna ku doa sahabatna sehingga anu disengat ku kalajeng itu jadi canggeuh. Nu kadua cek Nabi saencan bobo ruqyah diri ku surah-surah anu diajarkeun hiji qul a'udzu birabbil diantawisna anu nambahan ku Al-Ikhlas sareng Al-Kafirun sareng ku ayat kursi sareng ku dua ayat terakhir surah Al-Baqarah amanar rasulu bima unzila ilaihi rabbil wal mu'minun sampai terakhir. Maka Allah akan mencukupi atau melindungimu kata Nabi. Jangan ditutup ku doa Allahumma aslamtu nafsi wa wajhatu wajhi wa fawwadtu amri wa ajatu dhuhri rabbatan wa rabbatan ilaika la maja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladzi anzalta wa nabiyyika alladzi arsalta fa in mata tah ditutupan ku Nabi teh lamun manehna maut mata tahiron maka dia mati dalam keadaan suci ngan memehna kudu wudu heula mun ibak teh kan urang diajarna mah dileutik papan heula memeh ibak bobo ngan urang mah diajarkeun baheula kolot memeh bobo ngompol heula nepi ka ayeuna urang mah memeh sare teh lain wudu heula tapi ngompol heula ya ngompol mah nya maksa teh kan papang we hukum wudu hilang wudu heula anu disebut mata tahiron teh adalah dalam keadaan suci. Tah eta ruqyah anu diajarkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdi kirang yakin karena ruqyah anu ditayang di mana-mana, bacakeun surat. Gitu guys. Keluar. Kalau ulama-ulama anu istilahna terkenal dina hadis-hadis anu sahih kitu nya tidak mengamalkan hal seperti itu. Kadang bisa terjerumus ke dalam kesyirikan. Tungtung nama bisa mengeluarkan perkara-perkara nu aya di dirina nyata
syaiton jin keluar padahal nempel ngaku ge mau keluar syaiton itu pada diri orang tak aya 2 korin malaikat 2 korin syaitan cek nabi mau keluar lamun maut eta syaitan keluar tina diri urang jadi sarasna lain kaasupan tapi eta jelema teh lolog dina hiji masalah anu naonnya stres gitu di pikiran jadi cek syaitan teh anu ya pas ditanya di mana maneh itu di jembatan sambah non mbah sakoka padahal setan terus anu jadi akan punten eta anu pengetahuan nabi walau alam mungkin biasa ditambihan ku ustad di dia terkawis dina masalah ruqyah nyata anu diajarin ku nabi mah ruqyah hadiri urang maka cek nabi tiupkeun 3 kali naon terjangkau menang gitu urang gitu da ku nabi dicontohan rek kahatos jeung teu kahatos mun ku nabi dipiwarang di dahulu kajaba di luar eta memeh main bola kula a'udzu birabbinas kumaha takeng teh pacek nabi niup 3 kali di luar eta nabi teu ngajarkeun satacan supaya dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir aya mun mudah-mudahan terpuasanya di luar jasa beliau lagi. Bapak punten atur nuhun banyak biasa dicari kiri semangat Bapak atur nuhun. Saya cekap alhamdulillah alamin ya mengiting teh punten ya mudah-mudahan manfaat walaupun sakeuring anu didugikeun. Insyaallah enak aya keneh nu kadua teh. Ulah atur nuhunnya. Besok deui. Kumargi wengi teuing mulaina kedah nama 2 materi dina teh ya CKP sakieu panginten dina materi teh nyata bab akidah. Insyaallah ya bulan depan kita bertemu lagi tentang akidah tapi anjing dimulai deui. Caranya saya anjing teh aya beberapa materi nanti disebatin ku moderator. Sakitu panginten nanti sarwikeun yang kena punten milih kelopatan. Terus nanti Allah lepatna tina kabodohan simuri. Aku qauli hada wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.